guys. Dapat keting. Terus menang bang? Menang duduk yang tawe. Lauk apa naon? Tengah lauk kita dulu lalu tik. Ayo gede lagi. Boleh bagan bae. Kedai. Anu berapa kali? Iya, biasa mah tadi. Tadi sih. Menang bang? Urang watang. Karakter. Marawanan urang watang. Kurang? Kolmet Mana kurang? karang ngalung doang. Mantep hati kurang Ya ya. beneran lemet. Biasa namanya urang. Kerengendok gimang ya? Lobster mun di laut mah nya. Iya. Wih. Dapat orang guys. Ini abangnya nih yang dapat nih. Mantap. Pemajikan. Ndog noloba amat tuh ya. Cai kieu mah jarang ngakan, sakali ngakan ngageremet sok lauk gede biasa. Ieu cai kaget ieu, karak saat pandanya. Iya iya. Cai kaget kan. Awes. Yang Ieu rampoknya. lain. Kue telundu bang ya. Semacam caung. Tapi lain caung ya. Lain. Lain keting deh ya. Lain. Lauk laut tium. Lauk lautnya. Heeh. Langsung narik eta mah. Heeh. Lauk caung bae. Iya, pertama nurun kan. Mantap.